Duh, bah aing lieur-lieur teh ieu mah bah kudu ieu euy. Loba nu gelo. Ngarujak atuh ngarujak. Ngarujak. Eh, Mang Dai. Rik, aing lieur pisan hulu uang ngarujak. Maneh ngaladana neangan kalanda tuh. Faisal, maneh nyamel gula. Pakai asem. Ngaladana sila uang ngalotek. Saha nu gering wa? Bang Doyok hayangeun ngalotek lieureun sirahna ngarujak sia teh ngalaganas. Oh, eta rajena. Aduh. Coba aing ngomong raje. Ngalaganas make taraje. Nyaho kalah peuteuy kitu si goblok teh. Sal, maneh ameh tereh nyambel gula Sal. Nyambel gula make asem sing loba. Gula, Sal. Heuh, jigot. Make asem sing loba rada lada, uyahna sing loba uyahna. Lainna aing meni lieur-lieur ting hulu bah euy. Sarua urang ge jangar Bang Doi. Oh, aing biasa stres lu aing anjing goblok. Aya nu pesen sagala teh jarara di WC tante teh. Aing Untung muruluk anjing kaos kerok kitu hana sek diondang anjing kalebak cenah. Hah? Canu teh Garut mah cenah. Lempang promosikeun cenah Mang Jack ieu jaket kulit. Ah. Waduh anjir. Aing cing atuh pangajualkeun mobil eta hiji nu urang. Heuh, sabaraha? Aing lah hayang nyandu aing lieur ge teh. Geus anjing sarua atuh aing. Si budak gelat teuing ngalaganas teh. Budak. Buru sia teh budak. Ah, si goblok nah ti ngaladana kalah ka mawa gedang. Wah edan. Aing. Bener si goblok ya budak na teh aing. Ditambah ngaladana kalah ka ngala gedang sia budak. Gedang ya, geus. Sek. Hah? Budak, si Bang Doyok mah titah ngalaganas lain gedang. Ngaju bieu gedang mah. Anjing. Hah? Nitah sote aing mengaladanas. Lain ngomong Mardoyok, Pak aing teh tadi teh ngomong, bo ngaladanas si Faisal keur nyambal gula, aing hulu lieur asa bot. Aladanas ya mah tuh dok. Wah, sia euy ngagawekeun euy. Mang Doyok teh ngalaganas erek ngarujak sia teh. Ya, geus ayeuna mah kagok pesek wae. Pesek wae jig. Si itu mah anjing rek darat ungkeun aki-aki anjing. Teh anu dirasanya si Mardoyok. Tadi titah ngalah gedang, tadi piceun. Huh, anjing liar. Liar anjing. Yo, gedang sia teh musingkeun aing. Hah? Malas aing aju sia. Dirasa Mardoyok. Aing. Saha nu gelo, saha nu burung atuh. Aing. Nama anak gedang napan ku aing kita dipesek lah ka manakeun? Ya, pananas mah aing teu apa di mana? Ngan aing gedang mah dipiceun tadi ku urang ka ditu, pan mana cenah kita piceun. Ah, sia bener-bener bonge eta mah torek. Goblok. Ya, lain dipiceun pesek, tadi pesek aing ku sia main di gubuk wae. Budak Aing cik. Hah? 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 Hah?